Ya, wayang batuk. Wayang batuk. Ari abah kunaon abah? Hah? Ari abah kunaon? Batuk eta teh jang. Oh abah buta. Batuk. Atas dirandongan can abah batuk teh. Geus. Tapi teu cager-cager. Hoyong damang abah. Namanya apa ubarna? Apa? Nah kunaon? Ukorek gresok. Cager eta teh jang. Teu cager kan hurungnya beureun kaduru. Sia mah baku wae geus ngeureyan kolot teh. Ari abah rek ka mana abah? Apaan urang teh rek ngungsi? Nah make jeung ngungsi. Apaan imah urang teh geus disita. Nah make jeung disita. Beda bongan nya imah di tanah batur nya disita tuh. Si abah mau kabalegan. Abah. Naon si teh meuni coba tanya. Ari emak ka mana abah? Paninu maneh teh geus maot. Baheula teh Abah hari mau teh naon abah? abad maot teh dicanak nu kagungan ku Allah Subhanahu wa taala. Urang karo atuh ayu abah. Nita modal si teh kai. Aparek nepungan si emak. Heuh angar ai maot mah kudu modal heula. Make jeung hayang tepung jeung si emak. Ai si emak teh maotna kunaon abah penyakit. Lain Nah itu ujung maot. baheula teh aya kabel panjang diletak marukana pais belut meureun. Tapi kacengkang paninu maneh. Teh geuning aya nu nyawe. Nya abah aya nu nyawer geuning. Ti Mah Haji ini. Ti Teh Teti. Sareng Mai. Nya. Awa teh Mai. Meuni teu tulisan teteh. Nya nuhun kagagaranana sing kagentosan. Abah, Naon jang? ujang teh keur sedih sabenerna teh abah. Berarti kene geus loba ka sedih, adeuk ge aing geus kolot. Sedih ngagubuk sia we hayo. Meuli teh ejak ti zaman abah kene sia teh. Abah, ujang teh sabenerna teh ayeuna teh keur sedih teh abah. Meuni loba ka sedih kunaon ai mani? Ujang teh sabenerna teh putus abah jeung kabogoh ujang. Berarti kene make jeung bobogohan sia teh. Bebenyit kene can hudang-hudang acan. Ki ge mengko kene sia make jeung bobogohan. Nah saha kabogoh maneh jang? Abah kabogoh ujang teh Bu Lilis abah. Coba. Ari hayang jeung nu kolot sia. Hayang dikuduk. Abah nyeri hate abah. Sia bobogohan kadep kolektornya salah tuh. Nya Manehanana teh abah salingkuh abah. Ujang teh nyeri hate. dede teuing. Nya ujang mah dodo abah. Sok inget ka lagu abah. Aya lagu anyar geuning. Lagu naon jang? Pan manehanana teh salingkuh abah kalau milih jeung nulian. Sok inget ujang teh kana lagu. Nah bade bisa kitu ngalagu. Bisa abah. Aya geuning lagu terbaru aya di PGH Tilu Channel jeung PGH Tilu Musik abah. Nah lagu naon lagu angle. Lain abah. Tuh mana karep kita mah lagu jalan atuh. Borong pole itu sekalian lagu gede. Aya lagu milih nulian abah. Judulna teh eta teh lagu Rapli Sunandar nu terbaru abah. Nya eta teh lagu teh ciptaanana Mang Yujen Handsome eta teh abah. Meuning nyeredek teh kana hate ujang abah. Yujen Handuk Yujen Handsome abah. Nya Nu kumaha cingjang laguna teh. da mukeun gua abah ge nya.
saha nu kuat nahan kanyeri saha nu kuat nandanan lara ninggalkeun kuring waktu keur nyaana anjeun kalah milih nulia apa ulah sisirian apa Ceuy. Budak teh sia. oh ceri Menang yang lagu teh. ke urang rekam ku abahnya di mana apa Di pabrik tahu. atuh giling we aing sakalian oh Tuluy kenjang kena ngenjang. tuluykeun apa Tuluy keun atuh. ke baah cenah ningali we tina PGH Tilu Channel nya cenah nyonton di PGH Tilu Channel da lamun dituluykeun aya nama Bapak Hajat teuing teu ngarti-ngarti abah Ulah kitu jangan paningeus. Cok tuluykeun heula. saha nu kuat nahan kapeuri nanti satya moal sulaya hati memang sakatukan moal asilan ayeuna tinggal lamunan tinggal lamunan masuk Aduh nyamat. Tuluykeun heula. macan ayeuna geus pegang durian teu ulin macan hati masih berat macan kasiksa mugian sing kuat hapus lalakon cinta kuring jeung anjeun mugi asing bagja anjeun jeung manehna Wah. Sedih jang. sedih kunaon apa Inget popoean cang diangkat. anak dijuk-juk kana kukuean Ayo sayu ake lagu sia. Ya.